saha anu boga kabiasaan nyaho dirina dina kabiasaanana mun ngadahar sesuatu eta matak jadi panyakit, maka ngadaharna teh dosa. Mun nginum sesuatu dina adat kabiasaanana cek dirina eta matak jadi panyakit, sekecil mungkin eta teh dosa maksiat. Yeuh, aya maksiat ku ngadahar nu halal. Panyangka teh maksiat teh eta ngadahar riba. Lain ngadahar sambel ge bisa dosa, bisa asup kana neraka. Ngadahar sambel ge bisa hengnya ho. Nah, ngadahar ganas sarua bisa asup kana neraka. Dina saat beuteung anjeun mah umpamana ceuk ilmu kedokteran, dina kabiasaanana mun keur mah ieu ngadahar ganas ieu mata kambuh tah. Tuh, itu teh otomatis komo ngadahar lada, gitu kan? Kopi, nginum kopi, gitu kan? Legu ke nginum kopi dosa tah. Najan anjeun teu jadi, teu karasa kabeneran. Gitu kan? Tapi kan anjeun nyaho bahwa kebiasaanana eta teh sok batak jo langsung karasa ku anjeun. Itu kan Allah teh nunyeun anjeun. Allah teh teu menghendaki ruksak henteu. Dalamun Allah menghendaki ruksak mah geus anjeun teh diruksakeun ku pangeran. Tapi ku Allah teh anjeun teh dijieun, dialus-alus ku pangeran teh. Itu kan dicageurkeun ku pangeran teh. Ayeuna maneh anu ngaja nyieun pipanyakiteun. Tuh, anu ngaruksak. Catat ku urang. Asa teu dosa ngadahar samelnya, ngadahar seblaknya. Asa teu dosa. Ya kan? Tong disaruakeun nu cager jeung nu teu cager. Jelema anu cager teu bermasalah di mana ngadahar samel, ngadahar lada, teu dosa da teu memang teu masalah kana kitu mah. Ya kan? Malah kan bisa jadi ubar ari saeutik mah len. Kopi bisa jadi ubar saeutik mah. Teh. Lain kitu nu dibahas ieu mah lain-lain di lain-lain eta nu dimaksud teh. Ketika anjeun nyaho naon nu didahar, naon nu diinum ku anjeun teh bener-bener ngajadikeun matak gitu kan panyakit ya, gitu kan. Di mana cek adat seperti itu, maka temenang didahar, temenang diinum, hukumna dosa maksiat ka Allah, kan? Allah terido kade. Maneh sholat, maneh ngaji, tapi maneh ngadaharan seblak keneh bari maneh boga panyakit mah Allah terido bisa hayangnya ho. Ngadaharan sambel we maneh teh kitu, nginuman kopi we gitu kan. Bari maneh keur boga panyakit mah Allah teu rido. Sing inget. Ngaruksak meunang nyieun pangeran, ngaruksak bobogaan pangeran nu kitu teh. Ku Allah dititipan awak, raksa ku maneh. Rawat ku maneh, ta Allah teh rido mun maneh ngarawat meunang nyieun Allah, meunang paparin Allah. Urang boga sepeda dibikin ku urang ka seseorang, ku manehna dirawat. Atau orang orang boga sepeda dibikin ke seseorang, aku manehna teh kalau kan dicurat coret weh gitu cetna jadi ruksak atau itu numerena tah gitu bisa yang apa menang nyun saha awak urang teh pamasihan saha titipan saha nu ngadamel mah moal rideun diruksak teh moal gerasina mencret dan gerasina lecet sina ruksak mata gening ditato teh haram hukumna teh da ngaruksak ditojosan ku jarum atuh wudu oge ibadah wudu mun ku cai panas teuing teh geus teu meunang makruh hukumna makruh soteh lamun henteu matak langsung degan nyilakakeun tapi lamun matak langsung nyilakakeun kulit na matak melepuh teu kan
langsung ya. Ingat, eta mah haram, eta mah. Naon sababna? Rokok nepi ka dimakruhkeun. Kan? Sabab eta ngakibatkeun lambat laun jadi panyakit. Sakurnu sifatna ngakibatkeun lambat laun matak jadi panyakit, ngakibatkeun panyakit di mana lambat laun, wallahu alam eta ge nya teuing iraha-irahana mah ngan ieu lambat laun menurut adat gitu kan. Penelitian adat matak jadi panyakit gitu kan. Eta hukumna makruh, siga wudu ku cai panas. Lamun ayeuna si cai ieu teh cai kapanasan panon poe gitu kan, dina dreum gitu kan, anu aya ieun teh geuningan naon ya, anu sok nyerbung teh tina beusina teh geuningan, mun musim panas gitu ge di daerah anu panas gitu kan. Tah eta teh lamun dipake mandi teh lambat laun teh matak ruksak kana kulit. Sarua ku cai panas teuing oge kitu, urang cai panas teuing lambat laun mah matak ruksak teh kana kulit. Kan? Tiis teuing sarua deui. Teu kan? Kana awak matak gering deui kan? Nah, tapi henteu sekaligus. Tah nu kitu mah hukumna kumaha? Makruh. Ngan lamun sekaligus ceuk kabiasaanana matak gering sekaligus, teu kan? Matak nyeri karasa kana awak teh sekaligus ceuk kabiasaanana haram makena ge eta mah. Tah, sapa ieu ilmu fikih ieu? Ilmu fikih ya. Haram eta mah. Padah jarang dibahas ieu bab samel, bab seblak. Soalna loba anu ngeluh itu ieu, itu kan? Ya. Cageurkeun heula we mahna geus cageur tah kitu. Pek we. Dengar dahar samel mah, itu kan? Kartos. Pek rek kopi mah kitu da teu dilarang ku pangeran. Jadi teu sakur barang anu halal teh meunang di dahar, aya nu halal tapi haram. Nyaeta nu halal anu matak ngakibatkeun kana kacilakaan. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Allah tos dadauh dina Quran, umat ulah nepika maraneh ngalakonan gitu kan anu matak nyilakakeun. Teu meunang dek ka diri urang, dek ka diri batur, tuh kan teu meunang. Kartos.